Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila jami'il mubasyirin wa ila jami'il muhaddisin wa ila jami'il ulama'i salihin wa ila jami'il awliya'il muqarrabin bil khusus ila Syekh Abdul Qadir Az-Zailani Syekh Muhammad Abdul Majid Ahmaddin wa ila arwahi masyayikhina sallallahu alaihi wa sallam Haji Abdul Bashir wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa zadatina bil khusus wa ila ruhi mu'alifi hadal kitab Syekh Jarmizi barakatil umil Quran al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma yassir wa'in Inna wahidan sanyanya salah saurang min talabatil ilmi ti anu nyuprih ilmu musyawarah eta ahad eta wahid ni kakuring fi talabil ilmi dina nyuprih ilmu wakana jeung bukti ajama eta nekadkeun kuat ala zihabi kana indit ilal Bukhara ka Bukhara litalbil ilmi pikeun neangan ilmu wa kadzalika jeung nya kitu oge yang bagi mesti an yusawira kana yen musyawarah fi kulli amrin dina setiap urusan wa inna Allah ta'ala dasanya nyana Allah ta'ala amara miwarang Allah rasulahu ka rasul Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil musyawarati kana musyawarah bil umuri dina urusan-urusan walam yakun sedengkeun teu bukti saha ahadun seseorang naon teh isim tabdil berarti nya afsanu anu leuwih cerdas anu leuwih pinter minhu tibatan rasul wa ma'adzalika jeung sarta anak itu umiro diparentah rasul bil musyawarati kana musyawarah wa kana jeung buktos rasul yusyawiru eta bermusyawarah rasul ashabahu ka sahabat rasul bi jami'il umuri dina loba pisan perkara hatta sehingga atau sampai hawa izul baiti
eta urusan rumah tangga. Qala Ali karamallahu wajhah, nyarios Ali ibnu Abi Talib, mahalaka eta moal cilaka saha umruun seseorang an musyawaratin tina musyawarah. Wakila jeung dicarioskeun rajulun wa nisfu rajulin wala syai'a. Jelema teh tilu kelompok, hiji rajulun seseorang, nisfu rajulin dua setengah jelema, wala syai'a jeung henteu jeung eueuh sesuatu. Parrajulu maka ari jelema, anu disebut jelema teh naon cenah? Man eta jelema lahu anu pikeun eta rajul ra'yun pemikiran, saibun anu didinya mah anu bisa nyampaikeun, bayusawiru jeung musyawarah. Wanis rajulin, nah setengah jelema, tadi mah jelema ayeuna setengah jelema. Man eta jelema lahu anu pikeun nisfu rajul ra'yun eta pemikiran, saibun tur bisa ngomong, tur bisa nyampaikeun, walakin tetapi la yusawiru teu daek musyawarah. Yusawiru atawa daek musyawarah, walakin la ra'yun tetapi teu bisa mikir, teu bogaeun pemikiran. Lahu pikeun eta rajul. Wala syai'a jeung katilu jelema nu teu boga nanaon, man eta jelema la ra'yun teu boga pemikiran, lahu pikeun eta man. Wala yusawiru jeung teu daek musyawarah. Wa qala Ja'far Shadiq, nyarios Syekh Ja'far Shadiq bin Ali Zainal Abidin bin Ali bin Muhammad Ridho Muhammad Bagir bin Muhammad Bagir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Itu berarti cucuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ja'far Shadiq bin Muhammad Ridho Muhammad Bagir atau Ridho bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib li Sufyan Tsauri ka Sufyan Tsauri rahimahullah. Sawir kudu musyawarah anjeun fi Amerika dina urusan anjeun, ma'alladzina sarta jalma-jalma yakhshauna anu sieun eta alladzina Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala. Salah. Iya mimitian tina ucapan
Imam Abu Nu'man Al-Hanafi, Imam Abu Hanifah. Saur Imam Abu Hanifah, seseorang kerneangan ilmu terus sok musyawarah jeung kuring dina nuntut ilmu. Jeung seseorang itu nekadkeun diri hayang indit wa kana azama ala zihabi ilal Bukhara, nekadkeun hayang indit ka Bukhara. Ceritana itu ada orang anu hayang indit ka Bukhara. Bukhara itu satu daerah zaman ayeuna mah di Rusia, Eropa Timur, ya Eropa Barat, di Rusia itu. Hari Imam Hanafi tinggalna di Versi, kebayang tuh di Versi ka Bukhara, jauh. Nah orang itu tuh hayang indit meneangan ilmu ka Bukhara, dan itu sangat wajar ketika zaman Imam Abu Hanifah sudah berdiri kekhalifahan Umayyah di Eropa. Jadi baheula teh gini, Bani Umayyah lalu Bani Umayyah itu ada beberapa keturunannya yang belajar di Mekah. Yang terkenal itu Abdurrahman itu belajar di Mekah. Nah ketika kekhalifahan Bani Umayyah itu hancur ku Bani Abbasiyah, itu hancur di mana? Di Andalus, di Syria, di Damaskus, di Mesir, itu hancur tuh. Nah keturunan Bani Umayyah nuker belajar di dia ya di mana? Di Arab. Teu balik ka Syria tuh, teu balik ka Damaskus. Sabab ya ayeuna mah di Syria di Timur Tengah teh dikuasai ku Bani Abbasiyah. Nah dia balikna ka mana? Mengembara ka Eropa. Sampai nanti bisa ngadirikeun kekhalifahan Umayyah di Eropa. Nah terkenal nu naklukkeunana itu Abdurrahman Ad-Dakhil, itu orang yang menaklukkan Eropa. Nah Gus Dur itu nama aslinya itu Abdurrahman Ad-Dakhil, Gus Dur itu. Cuman sepuhna diganti jadi Wahid, jadi Abdurrahman Wahid. Asal nama Abdurrahman Ad-Dakhil. Nah ketika zaman Imam Abu Hanifah itu sudah mulai maju tuh di Eropa itu. Bahkan loba ulama-ulama di Eropa kan gitu. Cirina ulama-ulama Eropa itu biasanya make Ibnu Sina, Ibnu Rus lah biasanya gitu. Ibnu Tufail, Ibnu Taimiyah, atau Ibnu Malik nu ngarang Alfiyah. Itu orang Eropa, orang Inggris Ibnu Malik itu. Termasuk Imam Bukhari, Ibnu Ismail. Imam Bukhari itu kan ahli hadis tapi orang Rusia. Sampai ayeuna ge makamna ge di Rusia. Nah, anu menarik kan ahli hadis itu keluarnya di Arabnya, di Madinah. Hadis itu. Tapi ahli hadis itu anu genep, ahli hadis itu anu genep sawe Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ahmad. Itu hampir semuanya orang Eropa. Jadi ahli hadis itu rata-rata orang Eropa. Nah baheula aya seseorang hayang indit di versi Imam Abu Hanifah teh di mana? Di Persia, mun ayeuna manaon? Iran. Imam Abu Hanifah itu orang Iran, ya, orang Versi. Di Persia hayang belajar ka mana? Ka Bukhara. Bukhara di mana tuh? Rusia. Jauh itu. Mending can aya kereta baheula mah. Kok mau pesawat, mobil. Baheula mah paling make onta atau make kuda. Jauh itu. Perjalanan jauh. Sekedar ingin mencari ilmu. Nah, saur Imam Abu Hanifah, seseorang eta teh sawaroni, musyawarah heula cenah jeung kuring, diskusi heula. Indit ulah indit.
Artinya dina neangan ilmu ge anjeun kudu musyawarah. Musyawarah. Konsul, erek kuliah, ngobrol heula gitu. Konsul heula musyawarah jeung guru, jeung babaturan, jeung kolot gitu. Karena disarankan gitu. Lamun orang rek mencari ilmu itu musyawarah. Bahkan kadang-kadang kita itu tidak tahu potensi terbesar diri kita dan baru bisa diketahui ketika kita sudah musyawarah. Bisa wae. Ente nanya ka babaturan cek ente itu ari urang teh boga potensi naon nu paling kuat. Kayak urang kudu diajar naon gitu. Saring heula tampung. Kadang-kadang potensi orang itu bisa katempo ku batur, henteu katempo ku diri orang. Nah, itu gunana musyawarah. Nah, salah satuna itu anu sok sering dijadiin contoh itu konsep musyawarah itu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i itu awalnya itu dia belajar bahasa sastra. Jadi sukanya itu sastra. Sampai satu ketika dia bertemu dengan seseorang. Nah, cuman seseorangnya itu setahu saya sampai detik ini belum bisa diketahui siapa itu. Unasun di sana itu. Seseorang di sana itu siapa? Imam Syafi'i teh masih muda tuh, usia muda. Bertemu dengan unasun, bertemu dengan seseorang lalu dia diskusi. Nah, ketika diskusi si seseorang itu, si kisanak tadi itu, Anda ini punya potensi fikih katanya. Anda ini punya potensi untuk mempelajari hukum. Sayang katanya kalau terus bicara tentang sastra. Nah, sampai akhirnya Imam Syafi'i berenung lalu memutuskan dia untuk belajar hukum. Padahal awalnya dia belajar sastra. Itu. Jadi Imam Syafi'i pilihannya sampai belajar hukum fikih itu setelah berdiskusi dengan seseorang. Asal nama Imam Syafi'i konsennya itu karena sastra Arab awas asalnya. Coba lamun Imam Syafi'i teu musyawarah waktu harita, moal jadi imam mazhab, moal jadi ahli fikih. Ya. Nah, itu makanya orang yang menuntut ilmu itu disarankan untuk musyawarah. Wa kadzalika yang bagi an yusawira fi kulli amrin. Yang bebeujeuh di anjeun kudu musyawarah dina setiap urusan. Karena Allah Ta'ala miwarang ka Rasulullah bi musyawarati fi umurin walam yakun ahadun aftanu minha. Allah miwarang ka Rasul musyawarah padahal eueuh jelema nu paling cerdas tibatan Rasulullah. Nu pang cerdasna ge Rasul ku Allah dipiwarang musyawarah. Komo atuh urang. Jadi mun aya jelema nu mumual musyawarah eta teh geus hayang ngaleuwihan Rasul teh. Wong Rasul ge nu pang cerdasna kumaha? Musyawarah. Paham kan? Gitu. Jadi surah Al-Quran wa amruhum surah bainahum. Jeung urusan mereka dimusyawarahkan antara mereka. Nah, apa yang bisa dimusyawarahkan? Yang dimusyawarahkan itu urusan-urusan duniawiyah, urusan dunia nu dimusyawarah. Urusan agama mah teu bisa musyawarah. Salat subuh 2 rakaat teu bisa musyawarah itu. Eta mah samina wa ta'ala. Anu bisa dimusyawarahkan naon? Urusan dunia, urusan antum a'lamu bi umuri dunyakum. Hadisna. Salah satuna itu ketika Rasulullah perang Badar. Ketika Rasul mau perang Badar, lalu Rasul teh nunjuk, "Udah di sini katanya bikin tenda." Sini bikin tenda kata Rasul. Lalu para sahabat nyarios. Rasul cenah eta teh wahyu ti Allah atanapi pendapat salira. Saur Rasul ieu mah pendapat kuring. Lalu cek para sahabat, Rasul cenah upami ngadamel tenda di dieu, daerah ieu mah hese cai. Ke barabe lamun hoyong cai teh tebih gitu. Oh gitu cenah. Terus kumaha tuh? Tuh bali ditu cenah Rasul mun hoyong ngadamel tenda mah di ditu caket sareng
cai. Akhirnya Rasul ngikutin pendapat sahabat. Paham kan? Nah itu berarti Rasul ge musyawarah. Bahkan wa ma'adzalika umira bil musyawarati wa kana yusawiru ashabu fi jami'il umur hatta hawaijul bait. Sehingga urusan hawaijul baiti teh urusan rumah tangga. Jadi Rasul ge osok ngamusyawarahkeun urusan rumah tangga. Mencek urang mah ayeuna mah curhat gitu. Rasul ge osok curhat. Tempat curhat Rasul teh saha? Abu Bakar, Umar itu tempat curhat. Sayyidina Ali karamallahu wajhah itu tempat curhat. Nah, ada satu curhatan Rasul anu efeknya tuh jadi panjang gitu. Harita itu ketika apa ya? Ketika rame-rame Siti Aisyah selingkuh sareng Sofwan. Itu kan peristiwa naon disebut teh Ifik, peristiwa Ifik. Rame gitu. Sampai Rasul itu rada kapangaruhan gitu oleh isu yang berkembang di tengah masyarakat bahwa Siti Aisyah itu selingkuh sama Sofwan. Nah, lalu Rasul teh curhat musyawarah tah jeung saha? Jeung Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Rasul curhat terus. Nah, ari pas keur curhat pendapat Sayyidina Ali itu alah Rasul cenah piceun nu kitu mah. Nah gitu. Caraikeun we gitu. Saur saha tuh Sayyidina Ali. Lalu pendapat Sayyidina Ali eta teh dugi tah kana cepil Siti Aisyah. Ya kira-kira Siti Aisyah ngambek tuh. Ngambeknya sabab ku Sayyidina Ali mah Aisyah teh disuruh dicerai. Nah gara-gara peristiwa itulah Sayyidah Aisyah sama Sayyidina Ali akhirnya jadi kurang halus gitu hubungannya tuh. Padahal nanti Ratu Sumping ayat Quran surah nanti teh untuk salah surah Maryam ya, surah Maryam. Nah dina ayat Quran itu dikasih tahu ku Allah melalui Jibril Muhammad istri anjeun itu tuh salah gitu. Nah, berarti Aisyah itu difitnah waktu hari itu. Siti Aisyah itu difitnah. Nah, ketika itu ya Rasul widailah ka Siti Aisyah. Karena syaur Allah bahwa Aisyah itu difitnah ya. Nah, berarti nu menang mana tuh? Ya Aisyah lah. Rasul kan tidak jadi menceraikan Aisyahnya kan gitu. Cuman gara-gara aya bahasa tadi gitu. Aya bahasa ti Sayyidina Ali teh kumaha? Caraikeun we gitu. Nah, itu teh kayaknya itu berbekas dina hate Aisyah itu. Berbekas dina hate Siti Aisyah. Sampai nanti ketika Siti Aisyah ke Mekah gitu, Rasulullah wafat lalu Aisyah calik di Mekah. Lalu Abu Bakar, Umar, Utsman lalu Sayyidina Ali jadi khalifah. Kan Aisyah yang ngeberontak setelah dikompori oleh Zubair bin Awam sareng Talhah ibnu Ubaidillah. Kedua orang itu dikompori Siti Aisyah. Sampai Siti Aisyah memberontak, lalu terjadilah peristiwa perang. Itu Ghazwul sebenarnya Jamal, perang Unta. Ghazwul Jamal, perang Unta. Dan Siti Aisyah kalah. Keur mah aya kakeuheul ka Sayyidina Ali teh pernah miwarang nyeraikeun ka Rasulullah. Nah lalu kaduru katutu di komporan ku Sayyidina Talha jeung ku Sayyidina Jubair bin Awam. Siti Aisyah ngeberontak tuh ngalawan ka kekhalifahan Sayyidina Ali. Itunya jadi hati-hati tuh mun ngageret hate batur itu. Sebab suatu saat kita bisa muncul itu ngageret hate batur. Itu teh kelas Siti Aisyah. Kamu atuh kelas urang kamu itu kelas anu sangat salehah yaitu Siti Aisyah. Bisa saja terpengaruhi oleh hoax
Dah Sayyidina Muhammad SAW ge osok ngamusyawarahkeun hawaijul bait gitunya, urusan-urusan rumah tangga. Waqala Ali, nyarios Ali karamallahu wajhah, ma halakamruun an musyawaratin, moal cilaka seseorang anu sok musyawarah. Insyaallah moal cilaka. Sebab lamun dina musyawarah mah bakal disaring pendapat anu paling jernih, disaling pendapat nu paling kuat gitu. Matak insyaallah lamun jelema tukang musyawarah moal cilaka. Nah, saur Sayyidina Ali oge jelema teh aya 3. Aya jelema sampurna, aya setengah jelema, aya nu disebut lain jelema. Saha cenah nu jelema sempurna? Kelompok pertama ya, jelema sempurna. Ra'yun sha'ibun wa yusawiru. Jelema nu boga pemikiran lalu bisa menyampaikan pemikiran dan suka musyawarah. Nu kadua ra'yun sha'ibun. Jelema boga pemikiran bisa menyampaikan antara daek musyawarah. Mereka dawang teh kana pemikiran sorangan. Mereka dawang. Atawa jelema itu sok musyawarah, ngocoblak musyawarah, ngan dina ngocoblak nanti teu boga ra'yun, teu boga pemikiran. Sok pantes gini nya mun keur rapat gini, anu ngaromongna teh nu teu penting diaromongkeun gini nya. Nah cek Sayyidina Ali mah nu kitu teh setengah jelema. Sok aya gini nya biasana marapat aktivis teh. Geula anu leutik ke dicarokelan, anu teu substantif ge diaromongkeun kitu nya. Duh teh sok. Nya itu cek Sayyidina Ali mah nu kitu teh nisfur rajul, cenah setengah jelema. Da anu sempurna jelema mah kumaha? Ra'yun sha'ibun wa yusawiru. Ia boga pemikiran, pemikirannya jenial, substansif, bisa disampaikan dan mau musyawarah. Wajah ya, anjeun ulah sok jadi asbun. Ya mun keur rapat teh asa getek we teu ngomong nya gitu. Geus diomongkeun ku batur teh ide eta teh. Ngan ku sabah hayang ngomong da ngomong deui, beakeun waktu nu kitu teh. Lamun kongang baledog jelema gitu. Sok aya kan nu kitu nya. Aduh, sok aya teh nu kitu tuh. Aduh, geus puguh si A itu geus ngomongkeun ide eta teh. Cara ketek teh si B teh kadon ngacung, ngomong nu diomongkeun teh ceplis beda, teu beda tuh jeung nu diomongkeun tadi. Sok aya kan nu kitu nya. Meakeun waktu nu kitu teh. Memancing orang untuk marah nu kitu. Ya biasa nu eta tebar pesona teh no sieun teu ka absen, sieun teu ka tilei, teu boga pemikiran, sieun ka teu ka tempo jelema cerdas, biasana kan kitu tuh. Padahal mah sari Imam Ali nu kitu teh naon? Nisfur rajul. Nah, aya nu katilu cenah jelema teh teu boga sesuatu, teu boga pemikiran jeung teu daek musyawarah. Nah, eta mah geus batu berarti. Pemikiran teu boga, musyawarah embung. Kitu we meureun maju terus pantang malu eta mah. Nah, urang kudu abus nu mana? Kudu abus anu ra'yun sha'ibun wa yusawiru. Sabab jelema cerdas mah pasti musyawarah. Karena apa? Rasul nu pang cerdasna musyawarah. Nah, ayo nu leuwih cerdas tibatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya teh? Tah. Tapi Rasul sok musyawarah. Jadi lamun anjeun mung musyawarah mereka dawang gitu, hayang bener sorangan, hayang bener nu aing we unggul, batur mah teu didenge, pendapat batur teu dipalire, teu dianggap, berarti ente itu geus melampaui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu bid'ah gede itu. Ya, bid'ah gede. Bahkan Rasul mah ketika ada nenek-nenek gitu. Nenek-nenek kan eta terkenal ya. Nenek-nenek itu senang teh ngobrol. Ku Rasul mah didangukeun, sugan disala. Oh, geus carita nenek-nenek. Jika urang keur ngobrol jeung aki-aki gini geus kolot atau nenek kan kesal teh gitu nya. Tapi Rasul mah dengan sabar mendengarkan.
Karena dia itu sebetulnya bukan ingin ditanggapi, ingin didengar saja. Yang ngocoblak nanti yang didengek gitu. Tidak mungkin aku Rasul. Nah geus ngulami nenek-nenek teh ngadongeng. Naros ka Rasul cenah. Ari di surga teh aya nini mau cenah juga kuring ku Rasul teh. Mau cenah moal aya nini ceurik cenah nini gitu. Nangis teh ku Rasul dijemban gitu. Atuh cenah lamun nenek lebat surga menjadi gadis deui kan gitu. Ya, jadi Rasul kayak bisa guyon. Sok guyon. Bahkan dina hadis dina Riyadhus Shalihin kan aya pernah dibahas. Rasul ge osok seuri cenanya seuri dugikeun ka gerahamna teh katingali. Berarti Rasul juga suka ketawa. Kan Rasul itu tidak pernah tertawa dengan membuka mulutnya, apalagi sampai kaliat gitu. Jika muslim tara ceuri teh nya kakak sampai ka calawak gitu. Abu reungit gayem gitu. Mending reungit cenah. Cuman abusna cucunguk gitu. Jelema teh sareje tilu hiji ra'yun saibun wa yusawiru. 2 ra'yun saibun walakin la yusawiru aw yusawiru walakin la ra'yun. 3 la syai'un man la ra'yun, teu boga sesuatu jeung teu boga pemikiran, wala yusawiru jeung teu daek di musyawarah. Nah, ari musyawarah teh kudu kasaha? Ieu penting ya. Ulah sampai ente ngajakan curhat, ngajakan musyawarah jeung jelema anu salah. Nah, saur Imam Ja'far Shadiq, sawir pi amrika ma'alladzi yakhshawna Allah Ta'ala. Urang kudu musyawarah teh ka orang anu tabiatna teh sieun ka Allah. Ini diajak musyawarah teh lain nu cerdas lain. Nu pintar lain. Patokanna mah orang anu sieun ku Allah. Yang naon manehna cerdas, pintar tapi teu boga mental sieun ka Allah. Bisa-bisa engke kecerdasan anu bakal ngajelincirkeun urang. Ya. Jadi ajakan musyawarah teh anu yakhshawunallaha ta'ala. Itu patokanana. Curhat, enterek curhat masalah tangan orang-orang yang menurut Anda itu salihin, muttaqin. Ulah asal ngomong. Ieu mah jelema wauh ge henteu. Wauh di medsos, panggih acan, ayo sagala diomongkeun. Aya mah usum gitu. Coba merasa punya teman. Teuing jelema teh tukang nipu. Kan di medsos mah bisa lalaki ngaku we ngaranna awewe fotona we ganti jadi foto awewe kan gitu. Tampilkeun we geulis di dinya teh fotona itu. Lalu tiba-tiba ngecat ka muslim, bungah teh ka muslim teh. Oh, sampai ngobrol lila gitu di inbox FB itu. Geus lila ngobrol ngajakan panggih. Hari pas panggih, nah jalu. Amnya, jadi lamun musyawarah teh kudu kumaha cenah? Syawir fi amrika ma'al ladina yakhshawunallaha ta'ala. Anu sieun ka Allah ta'ala. Pilihan sana di bawah musyawarah. Yang boga masalah teh dibemblem ku sorangan. Teu daek ngomong ka saha. Salah. Rasul ngobrol. Ketika Rasul gaduh masalah, yaitu si istrina dituduh selingkuh, kan dia bicara ke Sayyidina Ali, dia bicara ke Sayyidina Umar, dia bicara ke Sayyidina Abu Bakar. Bicara itu. Ini mun buah masalah teh digenggam sorang, ngabatin sorang, ngalamun sorangan, pakai motor ke teh sumi teh ngalamun nabrak itu. Dius gitu. Omongkeun. Karena tabiat jelema itu hayang didenge, walaupun nggak dapat solusi, minimal Anda ngomong itu beban sedikit berkurang. Itu tabiat jelema itu, psikologi jelema itu, kejiwaan manusia itu. Ya boga masalah teh diham-ham ku sorangan. Da ente teh setangguh gunung, betul? Rasulullah ge kumaha? Ngobrol. Ya.
Bahkan kadang-kadang mun teu diobrolkeun urang sok jadi hanya kahareupna. Ya. Saya baheula itu bukan masalah itu. Urang hayang kuliah ka mana tapi mareka dawang we itu. Emang geus pengkuh hayang ka fisika. Teu didenge. Sugan ngobrol, teu didenge we geus. Pas kuliah ka fisika ternyata salah jurusan saya. Ya tapi kan apapun yang sudah dipilih itu kudu tanggung jawab. Ya alhamdulillah bisa selesai juga. Karena jelema mah kudu tanggung jawab. Wala yusawir. Yakhshaunallaha ta'ala. Terus wa talaba jeung jelema anu al ilma nunyangan al ilma kana ilmu man eta jelema a'lal umuri wa ashabiha eta aya dina pangluhurna urusan jeung pangsulitna umur. Ashabiha itu sulitnya urusan. Pakana maka bukti al musyawaratu eta musyawarah fihi di eta man di eta jelema ahamma eta sangat penting wa aujaba jeung sangat wajib. Mencari ilmu itu hal anu paling susah. Sekali lagi, mencari ilmu kata taklim itu hal anu paling susah. Kusabab paling susah maka kudu musyawarah. Sok terus kenalah. Waqala al-Hakim. Riyas al-Hakim. Iza zahabta di mana-mana anjeun indit ilal Bukhara ka Bukhara la ta'zal ulah gurung gusuh. Fi ikhtilafil dina perbedaan ilal a'immah ka imam ka guru. Maksudna dina milih guru. Ulah gurung gusuh dina milih guru. Wamkos jeung kudu cicing heula anjeun syahraini 2 bulan. Hatta tata ammalah sehingga mikir anjeun wa takhtaro jeung milih anjeun ustadan ka guru. Fa innaka dasanya nyana anjeun idza zahabta di mana-mana indit anjeun ila alimin ka seorang alim wa bada'ta jeung memulai anjeun bisyabaqi ku ti heula ku segera gitu indahu ka eta alim rubbama loba pisan la ya'zubu anu henteu naonnya anu henteu merenah ka anjeun anu henteu pas naon dirasatuhu pembelajaranana eta alim pataroka maka kudu ninggalkeun anjeun hu ka eta alim wa tadhabah jeung kudu indit anjeun ilal akhar ka anu guru lain. Fala yubarrik maka moal dibarokahan laka ka anjeun fit ta'limi dina belajar gitu. Maksudnya gini, mencari ilmu itu hal nu paling susah. Pertama susahna nyari ilmu, milih guru, milih ustad, itu susah itu. Cek saya gampang milih guru itu. Saya pernah kemarin nyeritain ya, zaman baheula mah datang ke satu madrasah gitu, nizamiyah misal. Lalu guru teh urang milih kan. Baheula mah kan gitu. Zaman ayeuna mah ada di paket zaman ayeuna. Saya itu bisa dipilih. Ente datang ke kampus tuh bisa milih guru, enggak usah diberet gitu. Nah, karena apa gitu? Karena memilih guru itu hal yang paling susah. Saur Imam Hakim, lamun anjeun datang ka Bukhara mikir heula 2 bulan. Ulah sok langsung netep
mikir heula. Nah sambil mikir 2 bulan itu bari musyawarah. Terangan guru nu paling pas. Lamun ente guru gusuh, oh saya rek milih belajar di si A. Geus memutuskan tuh. Geus si A. Nah lamun geus belajar di si A, terus anjeun teh henteu betah, terus teu betah dateueunaheun pembelajaranana, terus anjeun teh ini tiba dengan begitu saja, maka anjeun bakal kehilangan keberkahan ilmu. Ngerti maksud saya? Jadi lamun geus memilih si A, anjeun kudu terus di sana itu. Sampai diizinkan keluar gitu oleh si A. Paham? Sebab keberkahan ilmu itu dari guru. Mun ente belajar lalu lah pe bulenang gitunya indi teh puguh-puguh gitu tah. Maka moal boga keberkahan ilmu. Itu maksud hadis. Jeung jadi kacapangan dina filsafat Islam itu, dina filsafat ilmu Islam itu jadi kacapangan. Jadi ilmu itu keberkahannya ada di siapa? Dari guru. Matak lamun herek neangan ilmu lah guru gusuh. Musyawarah heula dina milih ilmu, milih guru itu. Milih ilmu, milih guru. Aing belajar naon ya nu pas jang uing gitu. Panaon ya nu cocok jang uing. Itu dipilih heula gitu. Nah lamun geus manceg hasil musyawarah, plek nangge ngeunah belajarna itu dirosahna ngeunah, pembelajaranna ngeunah, ente oge betah. Sementara anjeun abus ka hiji guru lalu belajar henteu musyawarah dengan benar, dipilih tidak dengan pertimbangan yang matang, lamun geus belajar hayang ngarasa teu nyaman, teu ngeunah, pas erek indi teh bahaya itu. Sabab anjeun bakal leungit keberkahan ilmu. Ngerti maksud saya? Nah itu nu disebut bahwa hal nu paling susah di dunia teh naon? Neangan ilmu. Sabab tadi da urang mah lain ilmu teuing teu nu diteangan itu. Lah ante neangan ilmu moal aya ujungna mah caduna ge. Jelema masantren 20 tahun tamat gitu ilmu henteu. Saya sering ngobrol ke anjeun, pendidikan yang sukses itu adalah pendidikan yang bisa menanamkan mentalitas mencari ilmu. Jadi ilmu mah teu eureun. Ya lamun saya atau siapapun belajar lalu dari belajar di satu pesantren keluar dari pesantren itu lalu orang jadi tambah semangat neangan ilmu. Nah pendidikan di pesantren itu berarti sukses. Karena suksesnya pendidikan itu bisa menanamkan mentalitas mencari ilmu. Dan ilmu mulai ujungna. So kayak masantren jelema 20 tahun masantren neangan ilmu sagala rupa wah di teangan itu. Wah aya ujung betul. Matak cek paribahasa ilmu baiklah ngaji masa kedeung ge asal berkah. Cek paribahasa itu. Sanunya sumi ngaji, geus ngaji lalu berkah, geus berkah laduni. Sanu apa? Ya. Sabab kamari geus diterangkeun ilmu teh aya 2 kan? Kumaha cenah? Anu ngalir ti luar jeung anu ngalir dari dalam. Itu kan? Anu ngalir dari luar eta nu disebut talabul ilmi, anu ngalir dari dalam eta nu disebut abarul ilmi, i'tibar. Da dina Al-Qur'an mah ayana ge naon? I'tibar. Jadi i'tibar itu ngagali sorangan sampai ilmu itu keluar sendiri. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil albab. Ya kan itu kan pernah diterangkan ke saya kan? Jadi carilah ku anjeun itu naon keberkahan. Bahkan ada tuh yang jadiin cerita di pesantren-pesantren itu dijadiin contoh di mana-mana itu. Siapa? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Itu disebutnya ke Ibnu Hajar, budak batu. Ibnu Hajar itu masantren. Nah, rikeun masantren tarang ngaji cenah Al-Asqalani itu. Orang ngaji. Kan ku guruna teh dititah ngurus kuda, dititah ngurus sawah, dititahana terus Ibnu Hajar itu. Sampai geus 16 tahun ngaji stres tah. Aing 16 tahun nya teu ngaji kumaha teh dititahana terus. Kaburlah Ibnu Hajar itu di pesantren. Pas kalau kabur hujan. Lalu dia berteduh di satu gubuk.
Nah di gubuk eta teh aya batu, lalu ada air jatuh, lama-lama batu eta teh deklok kan. Nah akhirnya mikir Ibnu Hajar, lamun kitu mah cenah kuringnya ke pasantren deui we gitu. Minimal di pasantren mah anu ngaji Quran, kuring ngadenge, anu keur ngaji kuring ngadenge, baelah kuring mah dititahan ge. Minimal aya nu kadenge lah ngaji batur, aya nu ngaji Quran kadenge, nu keur pembahasan minimal. Akhirnya balik deui lah Ibnu Hajar itu. Pas balik deui ditampi ku Syekh Muhammad Ali Ad-Daqqaq, guruna itu. Lalu kata Syekh Muhammad Ali Ad-Daqqaq, geus cenah anjeun mah balik atuh cenah, balik di bekalan kitab loba. Titah mukim balik. Aduh Pak cenah abi teh tiasa geus cenah balik. Balik ke Ibnu Hajar teh ka bumina. Ari pas di bumina, nah jadi bisa ngaji tuh. Nah, itu keberkahan li khidmatil ustaz, berkhidmah ka guru. Nah, itu kan sok dijadiin contoh tuh kok para kiai di pesantren-pesantren. Siapa itu? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Lalu dia nulis nanti kitab sangat terkenal, Bulughul Maram. Ada kitab Bulughul Maram karangan Ibnu Hajar. Lalu dia nulis kitab yang sangat hebat dan ini kitab berbobot sekali itu. Fathul Bar Syarah Bukhari. Jadi Imam Bukhari lalu disyarah nanti ke Imam Ibnu Hajar Asqalani. Fathul Bar. Saya ada tuh kitab ya, 12 jilid. Wah, gagah itu. Tete masantren teh tarang ngaji tuh. Tapi punya keberkahan ilmu. Mata urangnya jangan naon neangan ilmu. Ari teh berkah. Ya. Mata urang mah neangan ilmu teh anu berkah. Ari ilmu nur berkah teh nu kumaha? Alladzi yuntafa'u bihi, ilmu anu manfaat. Itu berkah. Yang naon boga ilmu dina ilmu nu loba itu kenyataan jadi korupsi. Wah, itu berkah. Karena mun anu pinter goblok mah bahaya tuh. Nu dipaling kayak kan cok nu maling paling naon sih? Paling anu barodo mah paling nu dipaling itu rice cooker gitu, dispenser gitu, kuah galon itu. Nu diuyupna paling kuah galon. Coba nu bunga anu pinter geus maling. Waduh, aspal ge diuyup bedul. Ya, bahaya tuh nu pinter. Mata sekali lagi ya. Fala yubarrik lahu fit ta'lim, maka moal menang keberkahan dina ilmu. Ngarah urang boga keberkahan dina ilmu, maka ketika memilih ilmu yang akan dipelajari, memilih guru yang akan kita belajar kepadanya, bil musyawarati, kudu musyawarah. Ngarah pas belajarna urang nyaman, belajarna urang ngeunah gitu. Dirosahna urang menikmati gitu. Ayeuna lamun urang abus kasih A gitu, abus kasih A lalu saya tuh belajar di sana dan ternyata tidak nyaman itu. Tidak nyaman gitu, belajarnya tidak nyaman gitu. Bingung kan geus kitu mah, beakeun waktu kan. Sementara lamun erek indit kumaha? Moal boga keberkahan ilmu, bahaya tah lamun urang geus teu boga keberkahan ilmu. Nah, saya dulu keluar dari Sukahidang lalu masuk ke UPI Bandung. Setelah di UPI Bandung diem di pesantren Al-Inayah. Sarijadi. Saya di Al-Inayah. Walaupun tidak tinggal di Kobong, saya tinggal di pavilion kiainya. Saya itu ya dawuh deui harita teh pesantren nu beunang ku saya tuh ungkap panggih. Di Agim nanyakeun eueuh ngaji kitab di dinya mah. Dia gimana ceramah we gitu, baheula mah teh enggak. Akhirnya saya masuk di pesantren Al-Inayah. Lalu saya ngaji. Nah pas ngaji itu nu diajarkeun itu yang geus bisa gitu rasaan mah. Ya mun keur ngaji aduh ieu teh geus dibahas baheula teh. Ieu nu diajarkeun teh anu saya geus pernah dapat pembahasannya teh di Sukahidang. Kira-kira boring teh tuh. Males itu ayeuna ngaji teh jadi males. Sementara lamun teu ngaji, aduh bisa leungit keberkahan ilmu. Ya. Nah, ngan waktu hari tama saya boga solusi. Solusina teh ngawanikeun karep we datang tah ka almarhum almarhumlah Pak Haji Eman, itu guru di sana. Lalu saya datang ke beliau. Bapak abi tuh
ya terus dipelajari gitu nggak ngaos ini gitulah. Akhirnya cek beliau ya oke enggak cenah ujang mengajar di dieu cenah kayak jam 10 malam ngaos mah. Aduh jam 10 malam teh nya titah ngajar heula jam 10 beuki ripuh kan. Akhirnya geus tahun itu ya izin Pak abi bade ngalih gitu. Pokoknya mun arek keluar kudu izin awas. Cek orang Sunda mah kumaha datang ka tempo narang itu indit ka tempo ongong ya muntek itu ente leungit keberkahan ilmu itu kata ta'lim wala yubarrik laka fil ta'allum maka anjeun moal dapat keberkahan ilmu. Ngobrol lah hari tak ke Pak Eman itu saya kuat 1 tahun didinya tuh kuat 1 tahun di pesantren Al-Inayah lalu pindah menjadi ngekos. Nah pas di ngekos itu saya lebih gelo deh saya baca buku lebih gelo gitu aja hirup teh di perpustakaan gitu di UPI di perpustakaan UPI itu gitu rasaan mah jigana buku sastra jeung buku filsafat teh kayaknya beak bisa teh rasaan jigana rasaan tapi teh kan beak teh dibaca. Nah itu semester 2 tilu lah prinsipnya tadinya fala yubarrik laka fit ta'ammul. Terus fata'ammalu fata'amulu jeung kudu mikir anjeun fi sahraini dina 2 bulan minimal 2 bulan anjeun mikir tuh fi ikhtiyaril ustadi dina memilih guru wasyawir jeung kudu musyawarah hatta sehingga la tahtaza henteu ngabutuhkeun ila tarkihi kana ninggalkeun eta ustad wa i'radihi jeung berpaling minhu ti eta ustad. Geus milih geus mancang ulah ninggalkeun. Sabaraha waktuna cek taklim mah 2 bulan milih guru 2 bulan. Jadi ente kan milih jurusan itu 2 bulan. Baheula memilih gurunya, ayeuna milih jurusan berarti. Kuliah gitu milih 2 bulan enggak mikir. Kuluna mah 2 bulan eta teh bari puasa gitu, bari ngaji Quran, diberi minta ke Allah karunia supaya pilihan orang itu tepat. Awas, orang sukses itu adalah orang-orang yang rangkaian kehidupannya itu pilihannya itu tepat, plek tiap milih itu tepat. Lamun ente milih salah, wah geus riweuh tuh. Tiap ka dieu dagang anu gagal, belajar anu gagal. Terus tungtungna beak tuh. Bukan berarti tidak bermanfaat itu. Tapi lama. Kesuksesan itu akan didapat secara lama, long time. Tapi orang-orang saya itu suka sekali itu buku Khairul Tanjung itu si anak singkong. Coba Anda baca buku itu. Menteri salah gratisan tuh, PDF-nya udah banyak tuh. Buku Khairul Tanjung itu dia itu dari mulai kuliah dokter gigi, bisnis ini lancar. Pokoknya tiap nu disentuh ku dia itu sukses ya terus. Itu sileungeun emasnya disebutnya itu. Ya mau bisnis anu keur kuliah itu. Ya geus capek gagal. Serina teh bari serinya mentegeg teh geuning. Kan kudu nama tiap milih itu pas gitu. Nah, itu teh bukan pekerjaan gampang gitu. Dina ta'lim mah kumaha cenah? 2 bulan. Alusna mah kumaha? Musyawarah, terus puasa, mengaji Quran. Ketika orang mau memilih sesuatu, termasuk ente milih kawin itu. Istikharah heula sing bener. Kudu pertimbangan dah urang mah. Ngarumasakeun jelema yang atuh tong kitu bahasana ya. Rasulullah sendiri gitu. Musyawarah. Rasulullah sendiri tahanut, Rasulullah sendiri memilih sesuatu itu dengan mentalitas ibadah. Komo atuh meureun urang. Ya, komo atuh urang. Nah, Rasul ketika mau nikahkan putri-putrinya itu di istikharah heula tidak sembarangan itu Rasul. Kata siapa Rasul sembarangan? Ketika nikahin Ummi Kulsum ke Sayyidina Umar, lalu Ummi Kulsum wafat,
Sayyidina Umar nikah deui kan Ruqayyah kan. Sayyidina Umar itu disebut Utsman disebutna teh Dunuren. Jadi rakana ditikah, rakana pupus, adina dinikah deui gitu. Turun ranjang itu cenah cek orang Sunda mah disebutna teh. Makanya Sayyidina Utsman itu disebut Zunuren yang punya dua cahaya. Nyata putri Rasul nu kahiji pupus terus ditikah deui nu kaduana gitu. Terus Sayyidina Utsman ibnu Affan. Terus fasabbit lalu pasabbata lalu tetap anjeun gitu. Patasabbata lalu tetap anjeun indahu di eta ustad hatta yakuna sehingga bukti ta'allama ngajar eta ustad ka anjeun mubarakan barina diberkahi wa tanfa'u jeung manfaat bi ilmika wa tanfa'u jeung memberi manfaat bi ilmika kana ilmu anjeun kasiron barina loba wa'lam jeung kanyahokeun deui ku anjeun bi annas sabaro sanyana sabar wasabata jeung tekun wasabati berarti lain kan bener eta mah wasabati jeung tekun sabar jeung tekun aslun kabirun eta asal anu badag fi jami'il umuri dina sakabeh urusan. Jadi sakabeh urusan itu modalna sabar jeung tekun. Anjeun kudu sabar, anjeun kudu tekun. Segala urusan, mempelajari apapun. Walakinnahu jeung tetapi eta aslun kabirun azizun eta jarang. Kama seperti perkara kila dicarioskeun syair. Likulli ila sa'wil ula harakatun walakin ajizun birrizali syabatun. Likulli ila sa'wil ula harakatun walakin ajizun birrizali syabatun. Likulli pikeun setiap ila sa'wil ula kana kahayang anu tinggi harokatun eta aya gerakan-gerakan walakin jeung tetapi azizun eta jarang firrizali di seseorang lawan sabatun ketekunan. Nah, jelema tekun pasti sabar. Ya, jelema tekun pasti sabar. Ngan jelema sabar can puguh tekun. Jelema itu sabar. Cicing, sabar mah sabar cicing. Tapi iya mah cicing itu sambil tekun. Contohan. Tiap motor dipakai ku muslim itu mogok. Muslim sabar tara amuk-amukan. Ku muslim tadi oprek saeutik asa hurung deui we gitu. Jalan deui motor tuh. Mogok deui, tapi teu ngambek muslim udah sabar. Amekeun saeutik. Terus menang sabaraha bulan gitu kan terus berarti muslim sabar teh boga motor gitu tuh. Tapi lamun geus sabar gitu, ayeuna mah kieu kasusna. Aya motor dipake mogok di tangan ku muslim tuh sabar lalu tekun di mana ya penyakitna gitu. Nah, berarti kesabaran aya ketekunan. Jalan deui mau motor itu mogok deui, dah sabar muslimah dibongkar di mesinnya teh di tangan di terus sampai kapangi penyakitnya di mana tuh sampai bisa dibenerkeun jag-jag dia eta motor. Nah, itu berarti jelema sabar tur tekun. Ngerti maksud saya?
jelema nu sabar teh nggak saya sabar. Sumi teh diajar dagang nanti dagang bakso gitu. Pas dagang bakso jiwa poe kahiji nu datang tuh 5 konsumen, poe kadua genep gitu, poe katilu 5 deui terus, tapi sabar Sumi tuh rezekina sakieu gitu. Tapi dia tidak tekun promosi. Iya mas sambil sabar itu terus saya promosi gitu. Nah berarti ketekunan ada. Iya mah geus konsumen 5 teh sabar we. Nah eta mah sabar unggul tuh. Henteu boga sabatun. Ngan jelema anu tekun terus dia promosi terus. Nah, pasti boga kasabaran. Jelema tekun pasti sabar, tapi jelema sabar can puguh tekun. Banyak teman-teman anu rajin bacanya tuh, rajin bahkan lebih gelo tiba-tiba saya bacanya tuh. Tapi dia nggak mendapatkan, tidak menghasilkan apa-apa. Karyana bukuna lalu hidupnya ya begitu-begitu saja. Lalu saya sok diheurean, kumaha kamu teh? Ayo dijadikan otaknya juga perpustakaan gitu. Macana bukuna lebih gelo tibatan saya. Tapi dia tidak ngasilin sesuatu. Paling jadi guru, ngajar, gitu lah perasaan sama monoton hidupnya tuh. Tidak kayak gejolak. Mungkin saya tidak menjudgment, saya tidak menuduh. Mungkin dia itu sabar dalam menjadi rider, jadi pembaca yang handal. Sabar. Tapi dia tidak punya sabatun. Sebab perkembangan diri orang itu, orang lebih maju tidak cukup dengan kesabaran. Kudu boga sabatun, kudu boga ketekunan. Namun anjeun yang maju itu kudu boga ketekunan, enggak cukup sabar saja. Paham kan? Makanya kata syair mah jadi patokan teh lain sabar tapi sabatun. Sok ta likulli ila sa'wil ula harakatun walakin azizun fir rizali sabatun. Henteu kieu walakin azizun fir rizali sabarun lain. Tapi walakin azizun fir rizali sabatun. Sebab orang sabar pasti sabar. Orang sabar encan puguh sabar. Dulu ingat tuh saya pas baca ta'lim, kan saya belajar ta'lim itu baca sorangan, teu jeung guru gitu saya. Saya pegang ta'lim ya ngalogat sorangan lah gitu. Nu hese nanyakeun ka Kang Asep tuh, Asep Asrul. Nu hese saeutik nanyakeun ka senior dulu. Karena saya ingin belajar ta'lim. Nah terus saya ketemu jeung syair ieu, saya masih ingat tuh. Saya ketemu syair ditulis tadi di kertas itu. Ingat tuh di karton itu. Lalu digunting, tempelkeun lah di lemari itu. Nah, jadi motivasi kan? Baheula masuk gitu. Tahu rumus fisika, rumus matematik baheula mah. Nah, rumus teh ditulis, pasangkeun, rek molor teh ditempo itu supaya katalar le. Keur di kosan mah di dieu tah dina dinding wah segala ditempelkeun. Ya mun rek sare teh katempo gitu. Nah ditambahannya foto awe gitu tengarah. Saya ingat deh baheula syair ieu teh saya sampai ditulis gitu dina kertas itu lalu ditempel di lemari. Karena ya waktu saya baca kitab ini, ini bener nih gitu. Saya merasa dapat pencerahan, Jadi yang dibutuhkan itu bukan sekedar sabar, tapi yang dibutuhkan itu adalah sabat. Apa? Ari sabat apa? Tekun. Ari sabat itu tetap, ari tetap itu kan tekun. Tetap terus gitu dicari masalahnya itu. Saya dulu suka disebut orang yang pandai matematika, pandai kimia, pandai fisika dulu itu. Sebetulnya saya bukan pandai, tapi saya tekun saja barangkali. Karena apa? Namun saya ketemu satu soal fisika misal atau matematik baheula itu, saya dikerjakeun itu kabeh.
encan kapanggih masalahna, encan beres masalah mah saya cadu sare gitu. Saya bisa ngerjakan soal sampai jam 2 puting, 3 puting terus saya ulah kutak gitu ngerjakan. Jadi bukan masalah pandai sebetulnya saya itu, tapi masalah tekun atau tidak tekun. Nah, pas kabeunang tuh geus dikotret ka ditu beunang kan jawabannya tuh. Ya walaupun sare peuting kurang gitu, datang ke sekolah itu pede, aing mah bisa kan gitu. Pede tuh dengan kepala terdongkak gitu. Ya pas guru datang itu saya nggak bisa dikerjakan itu rek dipelajari. Saya ingat bareng. Jadi emang kuncinya bukan kesabaran saja, tapi sabatun. Kuncinya itu adalah ketekunan, ya. Kumaha bareng-bareng syairnya baca. Likulli ila sya'wil ula harakatun walakin azizun firrizali syabatun. Ada talar bisa mah ya gelendengkeun gitu. Daripada keur mandi itu nyanyi seleng nih nyanyi ya gitu ini santri itu kulli ila sya'wil ula harakatun walakin azizun firrizali syabatun. Salam Allah.